Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wala hawla wala quwwata illa billah, amma ba'du. Wa usini wa iyyakum bi taqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa naqulu rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya fatahu ya alim, ya fatahu ya alim, ya fatahu ya alim, wa saddid lisani wa hadi qalbi. Allahumma alihimna ilman naf'u bi yawmiraka wa nawahiyaka wa razuqna fahma na'lamu bi kaifa nunajika ya rahman rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma akrimna bi nuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi wa ftah lana abwaaba rahmatika wa ansurna 'ala ibadika ya rahman rahimin. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri samsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Pikirnya ya kemarin tasawuf nasaul ibad ayeuna fikih takrib masih berkenaan sareng bab pepencitannya at-imah bab tuangin. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa fataha qulubana bi barakati amin. Wa tajuju ad-dukatu bi kulli ma yujrihu illa bisini wa dofi. Wata juju sareng kenging wenang naon adukatu atau nakidakatu mencit bikulima kunaon-naon perkara alat aya bikuli muhaddadin tegas nama ku saban-saban anu seukeut. Ieu mah bade nerangkeun kamari atos syarat mencit, ayeuna bade nerangkeun alat untuk penyembelihannya. Praktek nama atas teorina ayeuna di ilmuan. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu amaluhu mardudatun la tuqbalu. Sahibul Jubad. Setiap jalmi nu beramal dengan ilmu amaluhu mardudatun, amalna teh ditolak, la tuqbalu moal ditampi. Nah, orang ilmu na. Nah, jadi di nasab pepencitan teh sah naon kan nu penting maseukeut illa bisini kecuali ku gigi waos wadupri sareng kuku sok sanaos gigi atanapi kuku na diseuketan baik itu kuku atanapi gigi gitu. Jalmi atanapi hewan gitu. Eta mah teu sah dianggo alat untuk menyembelih, termasuk tulang-tulangnya. Ada sami teu tiasa. Wa baki idomi sareng tulang-tulang pala tajuju atuh mangka teu sah teu kenging naon tazkiyatu mencit biha ku kuku ku tulang ku gigi, baik itu kuku tulang gigi manusia atau nabi hewan, kecuali di palihan eta teh nya kamari terus dibahas tentang berburu. Urang gaduh hewan buruan seperti nu terkenal namanya di mana gogog ya. Serigala. Tak upami amang kan syaratnya obatnya kamar itu terangkeun. Nu upami syarat obat eta terpenuhi, heug si hewan boroan teh paehna teh ku
gogog urang anu memenuhi 4 syarat eta mah halal gitu. Terus halanggung tentang bab swaid, bab berburu. Summa dzakara terasna minutur saha al musannifu ki musannif man kajalmi tasihu anu sah minhu tisi jalmi naon at-tadqiyatu pepencitan biqaulihi kudawahan ki musannif tadi mah alat nerangkeun alat untuk menyembelih ayeuna saha wae itu anu sah jalmi anu sah pepencitanana. Jadi teu sadaya jalmi pepencitanana janten halal sok sanaos nganggo bedogna bedog anu seukeut teras saluran makanan jeung udarana putus gitu. Wadajena putus oge kakang kautamian. Tapi nu mencitna saha heula. Tidak setiap jalmi walaupun carana alatna benar tapi jalmina tidak sesuai tak saha wae anu sah pepencitanana gitu. Wa tahilu sareng halal naon dakatu kulli muslimin pepencitan saban-saban jalmi nu muslim sareng kahiji muslim baligin anu tos balig aw mumayyizin atanapi tos hideng. Ari hideng teh nya dina kambang atuh kalangkungnya kitabna dina sapina alamatul bulugi ciri jalmi balig tataan hiji-hiji. Ari hideng mah teu acan balig mah ngan anjeunna si budak eta tos tiasa tuang leueut nyalira teu dihuapan. Terus tiasa mana ngabedakeun kenca mana katuhu tapi teu acan balig eta tamyiz sah kubu pencitan eta asal muslim. Yutiku anu mampu ieu muslim balig atanapi mumayyid adabha kana mencit. Abdi mah muslim nya balig tapi teu mampu naon lu ningali darah teh sok pingsan ya. Eta mah teu sah. Kebising di tengah-tengahnya can ge sampurna kat bijeng ningali darah langsung ngalepek. Sapina keburu kabur baloboran darah. Eta kahiji. Nu kaduana wadakatu kulli kitabiyin jeung pepencitan jalmi-jalmi kafir kitabi. Jadi Pak Yun diterangkeun nya kafir kitabi. Yahudiyin tegasna mah kafir Yahudi wa Nasrani sareng Nasrani. Mung nu dimaksud kitabi Yahudi Nasrani teh jalmi anu agamana Yahudi agamana Nasrani tapi nu asli gitu. Hartos asli naon manehanana Nasranina Yahudina teh da emang turunan ti bapana ti akina teras dugikeun ka zaman Nabi Isa zaman Nabi Daud gitu. Zaman Nabi Musa anapun di urang ya kan di urang mah henteu seseueurna makan di urang mah animisme dinamisme teh ya teras Hindu Buddha nembe we aya non lebet Islam lebet Kristen tah jadi Kristen urang Nasrani di urang Yahudi di urang mah gitu eta mah yaitu sanes agama karuhun gitu tapi agama sebaran dari orang lain gitu. Sehingga eta mah Nasrani Yahudi nu aya di urang mah pepencitanana janten teu halal. Nu dimaksud kitabi Yahudi Nasrani dieu mah Yahudi Nasrani anu emang turun temurun mah gitu. Ti kawit Nabi Musa keneh. Zaman Nabi Musa anjeunna teras turunan-turunan dugikeun ka ayeuna masih memegang kana Yahudi kana Nasranianana. Tah kanggo zaman ayeuna mah sesah pisan. Paling oge aya teh di daerah-daerah Mesir Kipti nya, daerah-daerah Palestina. Tah eta mah Nasrani kitabi eta mah kitu bepencitanana mah sah. Malah nikah jeung wanita Yahudi Nasrani anu kitabi mah sah. Eta kapungkur menuju zaman Presiden Yasir Arafat. Kan istrina teh salah satuna teh orang Yahudi, tapi Yahudinya Yahudi kitabi sanes Yahudi anu ieu. Nah, penten sareng Nasrani kata mun teh mah urang meuning ieu senanan hajat teh meser eta daging Kamerun. Nah, eta teh emang mirahnya lebih mirah ekspor daging teh daripada ekspor hewan.
nu janten masalah teh saha nu mencitna. Lamun nu mencitna orang-orang non muslim berarti dagingna ge jadi janten di hukuman bangke. Ai bangke kan haram. Kecuali emang aya sertifikasi di dituna oh ieu mah da sok sanaos daging sapi New Zealand nya. Daging sapi Australia kenapa terkenal peternakan sapi teh. Tau kami emang ekspor daging tapi emang rumah potong teh orang-orang muslim eta mah benten deui nya upami urang hoyong ieu mah hoyong aman lah entos we mencit di dieu gitu atanapi emang tos di urang ada emang mayoritas muslim kumaha eta anu di ieu anu di nya seueurna di swalayan-swalayan daging-daging ekspor upami nu tadi teh nu mencitna muslimnya alhamdulillah teh ya masalah kami nu non muslim kami orang ragu-ragu gitu kita ekspor daging dari Australia orang teu apa teu aya sertifikat halalan deh halal maksudnya dina palihan penyembelihanan mending eta we daging di pasar anu emang jelas-jelas mencitna gitu tah eta wayahilu jeung halal naon dabuhu tahuma upami satu acan diteraskeun ya oke dipayun lah wayahilu sareng halal naon dabuhu majnunin pepencitan jelema anu penyakit jiwa orang gila muslim wasakrona jeung jalmi anu mabok pil adhari dina pendapat ulama anu dohir jadi aya pelampat nu sanes mah henteu gitu Sirawi mamawa eta mau badaug mencit menurut pendapat anu paling dohir mah sah-sah wae asal mencitna bener gitu laras da ieu mah mencitna mencit kucing sing mah teh wa yukrahu jeung dimakruhkeun naon dakatul a'ma pepencitan jalma anu lolong malah dina sapalih mah haram gitu. Ada bising dan nololong mah kan teu apa gitu ya tes putus anu teu acan kecuali emang aya anu ngabing-bing gitu mang eta teu acan hiji deui geresel ese teh nah hese oh ieu mah curug kan nolong rea asa dongeng naon curug dan nolong nolong ada teh apa terus atau literasi teras wala tahilu jeung teu halal naon dabihatu majusin pepencitan jalmi nu beragama majusi agama anu penyembah apinya wala wasaniin jeung teu sah pepencitan jalmi wasani penyembah berhala benten sareng Yahudi Nasrani anu ahli kitab wa nahwihima jeung saumpamana majusi Nasrani Buddha Hindu Bahai anu lain da eta teh sana pencitan aya wae mana wanahu ya tasnya mimannya eta ti jalmi-jalmi agama la kitabalahu nu teu aya kitab sucian maksudna kitab suci anu emang samawi ya ari kitab suci buatan mah gitu sapertos naon tazkirah ya kitab suci eta Ahmad Gulam Mirja nah eta mah teu sah pepujitan orang jalan manusia sapertos kitu mah wadakatul janini jeung ari pepencitan janin hasilatun anu hasil bidakati umihiku mencit indungna eta palayuh taju mangka teu dipikabutuh litazkiyatihi kana mencitna janin contoh sering danya sama aya kasus kitu matak dina palihan kurban dina palihan eka sah mencit domba atanapi sapi bikang gitu. Sah-sah wae ngan kadituna tiasa janten makruh gitu bising naon bising aya janinan gitu kan mun teh mah urang mencit
domba banyak atau napi sapi nubika pas dipencit pas direcah dibuka aya janin keluar teh janin teh geus nya dalam keadaan tidak bernyawa tah eta teh si janin eta teh kedah dipencit deui cekap ku mencit indungna si janin ieu dianggap tos merupakan hewan halal kedah dipencit gitu. Termasuk bangke soalnya naon paehna teh dina ketika dipencitna si indungna atas janten si janinna teh dianggap halal bonusnya hada tah ari kitu teh hartosna janin teh gitu kedah dipencit deui ku sabab emang tos dipencit indungna in wujida lamun mah dipenakan si janin eta mayutan dalam keadaan maut. Jadi dipencit indungna teh pas dibedel aya janina dalam keadaan mati teh eta mah atos kedah kumaha non sanes bangke langsung dipasak aw pihi hayatun ghairu mustaqiratin atanapi hirup ngan teu lami pas dibedol teh aya janin kusek-kusek maot ku silami tah eta ge sami wae halal. Allahumma illa ayyujada amin yen lamun dipenakan ieu janin hayyan hirup bihayatin mustaqirah kalawan hirup anu tetap tadi mah goer mustaqirah aya mah hayat mustaqirah maksad hayat mustaqirah teh tos dipencit si indungna teh sapi bikang teh dibedel heug aya janin hirup keneh eta teh hirupna teh lami teh jag-jag tak eta mah teu tiasa dimakan kecuali kedah dipencit heula lamun rek dimakan gitu ngan lebar mending ingul asin ageung heula gitu. Ba'da hurujihi dina satos kaluarna eta janin jadi hirup terus kaluar teh min batni umihi dina beuteung indungna eta hewan pepencitan payudaka mangka dipencit we eta janin nu hirupna teh nya lamun teh mah bade dimakan. Da kadang mungkin ieu teh da kuat nama sehari 2 hari tapi bakal paeh manten daripada ieu mah mending dipencit ayeuna daripada jadi bangke manten gitu. Kecuali emang di naon istilahna teh lamun bayi mah kejadian prematur eta dari kitu. Duh kadang aya teh anu kitu dina kedokteran hewan. Hina idin nalika bade dipencit. Wa ma quti'a min hayamin hayyin fa huwa mayyitun. Wallahu a'lam. Satu aja diteraskeun di aya pertarosan sambil ngaleut upami 2 kali beres jalan teh ini kenapa rumah lupa teu sawios bade 2 kali direselan oge bade dilangkung 2 kali dan bagian teh bab keutamian ya sagereselan da kadang komo pemi jero teuing mah gitu da upami ieu mah teknikna tos cepeng mah sareng emang bedaug atan pi pesona saya sagereselan ya tos cekap gitu. Nu janten masalah mah kadang sok aya perbedaan teh eta nu dimasalahkeun teh dipencit si bedaug pesona dilaan heula kidukeun deui tah eta mah menurut ilmu nya teu sawios asal ketika dicabut kitu geuningan teu acan putus buru-buru ulah dugikeun ka masih keneh aya nyawaan kecuali mun dipencit lami-lami geus kaluar nyawana pas ditinggali geuningan eta ti corona can sapat tah eta mah berarti terjadi mayit mate ari masih keneh gugurubugan masih aya nyawaan langsung sapatkeun gitu ti corona eta ngapiun saluran udara saluran makananana wallahu a'lam. Semangat upami orang mungkin saya kan seueur waktu kita talungku beberapa kan istilahnya harus nyai beberapa kalau contohnya ya dari aku pami paehna ku di leom janten bangke kana jadi tos gagarapakan tos CF yakin nyawa atuh aya tos gagarapakan meme di leomkeun gitu ari masih gagarapakan keneh colong gitu janten hukumna janten bangke kata napi teh diaclomkeun memang dialungkeun jadi paehna teh putih bebeut tah oge sami janten bangke
mana hirup kene enggak Engal pencit. Kamar atasnya nasoid. Ayeuna atas terjamah ini guru. Da dilindungi undang-undang binatang-binatang langka mencek nu kana ditu. Tapi sok aya keneh di paliah gitu mah. Kantos di lembur. Turun di bawah, terus kapalan, terus di jalan, terus di pencet, datang mana Asal hirup keneh aya keneh nyawa gitu. Jelas kan? Oh, eta mah kan terlepas dari hukum positifnya. Pamininggal dina ieu mah selama masih keneh aya nyawa, engal dipencit dagingna halal. Terlepas dari hukum pemerintah termasuk itu mah pidana anak pinter gimana dina balihan pepencitanana ini pepencitanana nya mungkin pami cek orang ditu mah baru cek orang kehutanan mah oh cenah ieu pemburuan liar ya denda sekian eta mah duka hukum nu kitu mah apa kena ditaroskeun ka ahli hukum eta kan ieu mah nuju nerangkeun bab pepencitan atau pepencitan dari kurang sebagai muslimah daripada dianggap paeh mubadir mending ieu we hukum Islam ya anapun ari hukum negara eta mah walau alam kumaha nah lebat kana pemburuan liar eta nepi kumaha wallahu alam orang teraskeun heula ya tapi sambil ngaleukeun lah nyantai ya lawasnya nu ngadangukeun mah sambil ngaleukeun anu nyarios mah susah meni rame di dapur. Wa ma quti'a min hayawanin hayyin fa huwa mayyitun. Wa ma sareng ari naon-naon perkara quti'a anu diteuk-teuk ieu ma min hayawanin tina hewan hayyin anu hirup fa huwa mangka ari eta mah teh eta mayyitun dihukuman bangke. Contoh, urang teh gaduh sapi. Nah, si sapi eta teh urang teh hoyong pisan nuang daging sapi. Kan lamun dipencit moal kamam ku nyalira ku sakeluarga mah geus we urang sopak we ping-pingna ieu. Atapi urang sopak we ceulikna urang pasar. Tah eta potongan hewan yang hidup hukumna teh bangke. Teu kenging gitu. Pamihoyongnya pencit heula sadayana aya contohna teh naon nya munding kas serempet si sukuna teh gitu nya buntung semplak urang pulung we urang goreng gitu teu biasa da jan hukumna janten mayit upami tos terpisah mah terus kurang dipencit nu terpisahna janten mayit janten bangke maksudna mayit janten bangke anu masih kene narempel kene mah itu lamun teh mah si mundingna masih kene hirup gitu ari mundingna tos teu hirup terus aya nyawaan mah teu kabujeng dipencit atos di ruang moal aya nu kapulung kecuali kulit da kulitna mah tiasa dikulung ke tiasa disamak teh eta kulitna dicanak bersihan permukaan luar sareng permukaan dalamnya nganggo alat biasana sok nganggo daun tertentu nya tos kitu nembe di poe diolah janten jaket kulit tah eta nembe suci tapi sanes janten halal nya ngan suci hari suci mah boleh dianggo salat gitu ngan teu tiasa dianggo tuang da emang janten bangke kulit unggul anapun selain kulit sapertos kumaha sapertos tanduknya sapertos tulang tah eta mah teu tiasa janten suci
nganggo padudan ya. Padudan tina tulang upami tulang bangke nya janten bangke, tapi upami tulang sanes bangke mah kayak mencit ya. Urang ngulungan tulangna di dapur biasa teh sawir. Malah kadang gitu ya. Tulang-tulang tertentu mah biasa mengurangi eta itu nikotin. Jadi aya filter nikotinan. Ari sihum mah biasana tina hewan-hewan anu haram dimakan. Anu diharam dimakan mah kadituna janten hukumna hukum bangke najis. Eta pun urang gaduh. Nah, kongkorong sihum maung gitu. Kan ari maung mangke kadituna janten bangke. Bade salat di lepaskeun we cara. Wallahu alam. Nah etanya ila sya'ra kecuali bulu sapertos nya eta we hayam ya. Hayam bulu hayam hirup buluna dicabut ke urang teh eta janten bangke benten sareng selain bulu daging tadi teh dicabut ya. Dalam keadaan hidup eta mah janten bangke ari bulu-bulu mah henteu. Ayat tegasna al maktu'u anu ragrag min hayawani makulin dina hewan-hewan nusak dituang sapertos bulu domba nya urang dicukuran bulu nanti kan otomatis terlepas dari badannya bulu eta mah teh janten bangke benten lamun tadi teh ceulina diteukeuh langsung digoreng eta mah janten bangke. Wapi ba'din nusahi sareng eta tetep dina sapalih cetakan ila suhur lapal suhur tadi mah ieu nya bentuk mana mina teh sya'ru mah bentuk tunggal upami suhur mah bentuk jama' dina grammar bahasa Arab. Al muntafa'a anu dialap manfaat biha naon biha bulu pil maparisi kanggo amparan wal malabisi sareng kanggo angguan wal goriha jeung liana amparan sareng angguan. Eta mah emang biasa ya. Bahan wall gitu nya, bulu-bulu gitu teh. Bahan kanggo karpet. Eta mah sah dianggo salat da sanes najis bulu mah. Benten sareng tadi teh tulang-tulang lamun tos jadi mayit terjadi bangke. Tapi tulang-tulang eta teh nya tulang-tulang hewan anu sok dituang. Anapun tulang-tulang hewan nu tara dituang mah anu haram dituang eta mah sok sanaos paehna dipeujit keugeuh jadi bangke. Baju naon baju maung kan di Afrika mah eta nan citah ya di arahna kitu nah. Faslun fi ahkamil atimah insyaallah kayak kapayeun tentang pasal jenis-jenis makanan yang boleh dikonsumsi dan yang tidak boleh dikonsumsi. Eta banyaknya nih. Sok eta heula. Naon namina teh? Pertarasan deui. Nyopi deui. Ieu baju kami cara nyembelih hewan pakai kan puasa sholat apakah rasanya sama dengan nyembelih ini domba terus dagingnya dimakan pakai hewan gimana haram gitu. Non hewan anu boleh dipuncit mah hewan anu sok biasa dimakan. Anapun hewan anu tara biasa dimakan kan eta mah emang haram kecuali kanggo obat. Tapi obat oge lamun emang tos teu aya deui gitu. Atanapi aya nama ngan tebih di Korea gitu. Kabujeng maot manten gitu. Lamun urang ka ditu ngahajar anu aya we takuman mencit dan lain sebagainya. Eta mah naon namina teh samikeun we si naon disana teh dasar mah mencit teh sanes karena syariatnya tapi karena eta men menghilangkan darah-darah nu kadituna kan mengandung bakteri eta wungkul nu ageng tapi da dina hadisna ge naon bahasana teh innallaha la ju'ila lakuliko bahasanya. Sesungguhnya Allah tidak menjadikan obat dari hal-hal yang
najis hal yang anu nembe teh aya mungkin tak can kapenang kata napi aya tapi tebih lamun ku urang dijugjug eta anu teu dambangna kabujeng maot manten aya ge anu diharamkeun teh kecuali Homer teh aya Homer mah teu teu tiasa dianggo landong benten sareng bangke benten sareng hewan-hewan anu haram dituang eta mah lamun darurat tiasa dianggo landong ari Homer mah teu tiasa dianggo landong sakumaha darurat mah kecuali hiji nya kalau diterangkeun kabeuheulan tah eta mah kabeuheulan tos nyelak di dieu cai tos teu aya ge biar lamun urang lumpat heula ka ditu kabujeng maot manten gitu ka cai teu nanaon gelegat gitu tapi dugikeun ka ieu si nu nyelekna kana atau sih ieu kagok sesana empake bicara non geuning euy teu biasa kan begitu asa-asa saperyodeun kanggo malidkeun eta anu asal batak emang da dina hadisna ge nya khamr teh umul khaba'is khamr merupakan induk dari semua dosa sehingga dijadikan obat kita kenging Homer kecuali mana teh nya darurat seperti itu benten sarang makanan haram nu sanesna darurat nu bangke nu kitu darurat oke aya dipalin tentang menerangkan makanan nu haram anu dibolehkeun dalam keadaan darurat tapi kami ketan hideung kuningan ya nu dimaksud Homer di dieu mah intinya persan asalnya dina hukum asal persan tina namina teh anggur atanapi persan tina korma heug diniatan untuk membikin Homer di proses fermentasi dan lain sebagainya. Ta eta mah nu kitu mah bade memabukkan, bade teu memabukkan, eta mah haram, najis. Ta anapun sesuatu anu emang bukan dari eta mah aya istilahna teh lamun emang diniatan sanes kanggo untuk memabukkan haram sote di mana-mana terus kadituna dugikeun ka mabok gitu. Contoh ketan hideung diolah fermentasi tapi niatna kanggo ngadamel arak eta mah bade mamabukan bade teu mamabukan haram. Anapun urang ngadamel ketan hideung teh kanggona peuyeum nya biasa tuangna kitu. Heug urang dituang ayeuna ujug-ujug ada itu sakumaha ieu. Tah eta mah da emang niatna ge sanes kanggo eta kanggo mabok nu karah itu. Mataknya kita dina palihan Homer teh kedah ditafsir dirinci kullu muskirin itu haramnya setiap anu ngaweureutkeun anu memabokkan Homer ngan gitu sesuatu yang memabukkan yang paling bahaya nyaeta mabok dunia ternyata mah lebih memabukkan daripada Homer mabok ku harga sucian ese obatna dina kan kira-kira dina pilihan konsensusnya ijma gitu mung ningali tina darurat kitu mah seperti sebagai pembedahan upami teh dikitu kan otomatis sangat menyembuhkan malah janten kabujeng meninggal gitu. Tah eta mah aya kanggo naon namina teh kaperyogian untuk keselamatan gitu. Teu sawios nya begitu. Ya menurut medis tapi kedah menurut ahli mah matak obat nu kitu mah kan tidak sembarangan dijual bebas gitu. Kedah aya resep dokter. Allahu a'lam. Paslun fi ahkamil at'imah al halal
minha wa ghairiha. Paslun ari eta hiji pasal fi ahkamil atimati bade tetep pasal martelakeun pirang-pirang hukum tuangeun al halali anu halal minha tina atimah wa ghairiha jeung anu teu halal. Bade nerangkeun mana yang boleh dikonsumsi, mana yang tidak boleh atau lebih haram istilahnya dikonsumsi. Wa kullu hayawanin sareng ari setiap hewan istatobat anu dianggap enak karena eta hewan nu nganggap raos karena eta hewan saha al arabu orang Arab. Nah, jadi nu janten patokanna teh Arabnya di dieu mah gitu. Dasanesna naon ya da emang dina palihan sejarah kebudayaan Arab teh, tapi kebudayaan Arab anu ieu nya anu asli lebih maju gitu daripada kebudayaan anu sanes, sehingga dina palihan beberapa hukum Islam seseueurna ningali karena kebiasaan orang Arab gitu. Jadi segala sesuatu hewan-hewan yang dianggap oleh orang Arab, tapi orang Arab anu terhormat ya. Kan Arab teh aya nu Arab Badui, Arab pedalaman, aya nu Arab nanti Arab umul qura disebutkeun teh. Non bahasa orang mah Arab perkotaan anu kebudayaan adabna tinggi. Aladina tegas nama jalmi-jalmi hum ari aladina teh eta ahlu sarwati, ahli orang Arab anu berkebudayaan, wal khosbi sareng anu non istilahna teh pami urang mah tokohnya, tokoh baik itu tokoh dalam ekonomi dalam ketokohan kepemimpinan watibain jeung nu gaduh tobeat karakter normal salimati nu normal waropahiatin sareng naon namina teh kaseseueuran jalmi maksudna sanes jalmi nu teu normal bahwa halalun mangka ari hewan eta teh halal. Tah kumaha upami teh mah kan aya hiji hadisnya hiji waktu Kangjeng Rasul sumping ka bumi sahabat di suguhan daging dob namina teh. Upami urang ningal tina kamus dob teh hewan anu bentukna teh jiga bayawak tapi sanes bayawak. Bayawak mah kan hirup di dua alam teh bari jeung bertaring kan anu hirup berdua alam atanapi semua hewan yang bertaring kan haram dituang. Tah dog di dinya mah hewan padang pasir anu mana manehanana tiasa bertahan tanpa air tanpa minum bertahun-tahun. Janten air minum nate tina eta mah tina embun-embun lapami wengi anjeunna kaluar manehanana teh tangkete dina kulit-kulit teh menyerap embun gitu. Tah Rasul di suguhan sapertos kitu ketika bade dituang ku para sahabat kan Rasul eta mah daging dob. Rasul langsung teu cios gitu. Aya sahabat tu sanes teh. Emang dob diharamkeun? Henteu diharamkeun kan di daerah kaula mah teu biasa nuang dob gitu. Tangkete dina palihan hukum hadisnya definisi hadis kan qaulun nabi fa'lun nabi hayatun nabi istiqrarun nabi. Setiap dawuhan, setiap padamelan, setiap keayaan sifat-sifat Rasul oke setiap pangantep Rasul gitu. Sapertos kumaha ku Rasul teu dituang tapi teu diharamkeun gitu. Aya sesuatu anu dilakukan ku sahabat Rasul teu nyontoan, Rasul teu miwarang, Rasul teu ngalarang, tah eta janten hukum dibolehkan gitu. Jadi setiap yang tidak dicontohkan ku Rasul teh tidak semuanya bid'ah gitu. Seueur sesuatu yang tidak dicontohkan Rasul tapi Rasul tidak berkomentar gitu, janten hukum gitu. Disebutna istiqrar gitu. Tah ye ge sami dina palihan dob ku Rasul gitu. Rasul tenuang tapi gitu. Rasul oke teu ngaharamkeun eta sesuatu yang dibolehkan gitu. Tah langkung jelas make di payungan
definisi umum gitu bahwa hewan, semua hewan yang dianggap enak, yang tidak dianggap menjijikan menurut orang Arab, tapi Arab anu tadi teh orang Arab yang mempunyai adab yang bagus, teh bahwa halalun halal. Ilama kecuali hewan, ay hayawanun tegas nama hewan, waroda anu sumping naon asyar'u syariat ditahrimihi ku ngaharamkeunna eta hewan. Ieu teh enak lezat tapi ku syariat cek orang Arab teh enak ieu teh daging orai teh gurih gitu, tapi menurut syariat teu kenging. Nah eta matak dina palihan ieu banyak dina palihan al-imah nah kita aya sabab sampalih perbentenan antara madhab Imam Syafi'i sareng madhab Imam Maliki Imam Abu Hanifah Hanafi. Ari Imam Asy-Syafi'i mah semua hewan makanan halal dituang kecuali anu diharamkeun tina Quran tina hadis. Upami Imam Abu Hanifah mah semua hewan makanan itu haram hukumna kecuali anu dihalalkeun dina Quran jeung dina hadis. Ternyata teh duanana gaduh dalil Quran dalil hadis. Uhilla enan kurima alaikum mayitah wadamu wa lahmal hinjir diharamkeun ka anjeun setiap bangke darah oge daging hinjir. Tak upami ningal karena ayat eta mah nu diharamkeun ngan tilu bangke darah jeung hinjir babi teu disebaskeun gogol orai dan lain sebagainya. Tamata di dieu ayat aliran anu urang mah mending langsung ka Quran ka hadis eta. Lamun ngiringan madhab eta gitu pasti bakal sesat. Naon margina? Soalna jalmi teh seseueurna teu menguasai ilmu Quran hadis secara menyeluruh sehingga engke lamun teh langsung kana Quran tuh da nu diharamkeun aja tilu mayit make darah jeung babi gitu. Berarti orang mah henteu eta anu mengambil langsung kana Quran hadis dengan ilmu. Urang mah ambil Quran dari hadis tapi melalui ulama gitu. Melalui ulama-ulama anu emang madhab sangat kredibel gitu. Kabujan eta manten ya. Take insyaallah diterangkeun langkung detailna. Sakitu nu tiasa didugikeun mudah-mudahan aya manfaatna kanggo urang sadayana. Sakumaha biasa urang tutup ku doa mudah-mudahan ku berkah diunan urang sadayana segala rupi pamaksadan, cita-cita, harapan sareng doa-doa urang nu salaraeun Allah anu tiasa nunjang ngabantos ngajurung kana kabagyan kasalamatan dunya akhirat sing dihasilkeun sing dilancarkeun anu nyanak kabingung kasesah kararapat mudah-mudahan wih ieu patempatan sadaya kabingung kasesah kararapat na digentosan kabingungan buka terbukaan anu dibutuh damang lahirna batina mudah-mudahan seengal-engal didamangkeun deui anu parantos mayunan urang sadayana sepuh-sepuh urang wargi-wargi urang guru-guru urang ikhwanina alladzina sabaquna bil iman mudah-mudahan aranyana di alam kuburna sing ditambi-tambi rahmat maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Oge teh hilap ngadoa kanggo putra putu turunan urang mudah-mudahan dijatikeun jalmi-jalmi anu soleh solehah ahli ilmu ahli amal ahli keikhlasan ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah wa ila hadratin nabiyil mustafa rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalibatan lil khairat wa dabiatan lis sayyi'at aqraul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iya karena berdua ya kalau saya sudah tahu saya sudah tahu lagi akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.